Ya. Hah? Meserkeun uyah hiji, cikur dua. Iya hiji. Cikur dua. Iya hiji. Cikur dua. Acisna tuh. Lanjut heula we. Lanjut heula. Ada bisa salah. Heeh. Siap. Uyah hiji cikur dua, uyah hiji cikur dua, uyah hiji cikur dua. Uyah hiji cikur dua, uyah hiji cikur dua, heeh. Uyah hiji cikur dua, siap lah. Uyah hiji cikur dua. Tenang euy. Eh, Hah? Rek lauk di dieu aya lele. Wah, Heeh, aya lele gitu. Lumayan jang pasakeun di imah ditu. Asli loba eta. Ieu atuh bantuan di dieu lah. Ieu moal labu ieu. Moal. Wah, kan enam rang teh. Aya tuh di ditu tuh badag euy. Di mana? Di ditu. Bisa tuh mana ngalana. Mau eta teh ha? Urang teh hayang lauk tapi teu bisa ngalana. Kumaha atuh cenah naon? Deukeun bae ku urang, urang jagona. Ada labuh eh. Cicing, cicing. Awas, awas, awas. Tingali urang bakal menang loba sih. Wah, heeh, urang cuma di dieu nya. Loba tai euy. Heeh, teh koneng. Bae lah loba laukna ieu. Heeh. Banyak. Ieu bakal menang mah tadi dinya. Loba ieu lelena. Heeh. Lahan senana ulahnya. Ulat saeutik we di dinya. Hah? Dari mana tadi rek ka mana mana? Hah? Mana tadi? Urang dititah ku pamajikan. Meuli naon? Naon ieu teh? Meuli rokok jeung Royco asana mah. Oh, di sini atuh bae lah ieu mah kurang we. Hah? Ke lah lebar ya laukan euy. Bae lah kurang we, mana ke itu heula meuli heula. Ke bisi dijewer deui pamajikan maneh ngamuk ya. Jug, meuli heula, meuli heula. Meuli rokok urangnya. Heeh, meh jongjong ka dieu deui, kurang tuh mah di dieu. Heeh. Rokoknya, rokok Royco, rokok Royco. Oh. Ada poho. Heeh. Ya gitu. Royco, rokok, Royco, rokok, Royco, rokok. Royco, rokok. Bener merenya. Ieu cigana mah. Royco, rokok, Royco, rokok. Moal ah moal dicarekan ku pamajikan. Bener ieu. Royco, rokok. Royco hiji. Rokok setengah. Yang ya. Royco hiji. Royco. Rokok hah? Sanes Royco uyah hiji cikur dua. Ieu mah tuh rokok mah dang di dinya we gitu teh. Salah, uyah lah jeung cikur lain rokok. Mata kan dangu cing balik. Nah, ini salah wae gitu. Boleh.